Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepangri kanca sarang Abah Awi rawuh Kang Kevin. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh-leleh ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana dina acara dongeng pasosonten. Mangga ah, urang kereyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggok ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Ulah hilap kopi oge lalabuhna. Nyangakeun kanca indung jadi maru. Yasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugi ka Nyi Raden Jumirah iirihilan seuri bari ngocoblak ngomong panona giras gular-giler kaluhur kahanap sedang leungeuna ngopepang ngacak-ngacak buukna nepi ka ngaring kiwik geus kitu rek deui eureun ngocoblakna terus tungkul ngeluk bari ngabangingik jerik terus weh ngegoledag. Ah duit kadinya nya kanca mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana si Amah anu tadina ngan ukur ngusapan sukuna teh barang nenyo dununganana bet kawasnya anu owah ngagentak dirontok digugulung bari diguyah-guyah cek pikirna. Aduh, cilaka kayak kia mah ya. Tapi Amah buka keyakinan. Yang dunungan anak masih kena bisa diupahan. Kulantaran anu digugulu ngagoler bae, cek gerentes hatena si Amah. Kanu nyateng juragan. Nebeka gitu nak. Duh, Gusti. Mugi juragan abdi di tang tayungan. Sareng mugi juragan abdi di pasian kakiatan. Hawatos kukurungan anak. Kulisik Nyi Raden Juminah hudang deui. Nyah bentak terus gigisik. Atuh si Amah kacida atuh heunana. Dunungan hudang deui teh cek pamikirna. Dikabul paminta aing teh ku Gusti Nu Maha Suci. Tos atuh juragan, tong seurting anu diemutan. Anggur seheg kaenya, ngaos istighfar. Ameh teu ngalamun wae. Hawatos eta salira, mani rek sakitu atuh juragan teh. Cing emut juragan. Ceuk si Amah beriramisak cipanona. Ariras manehna eueuh di panyaluhan. Bari ngadeukeutan di usapan, terus bukna digelungkeun deui. Nyi Raden Jumirah leungeunna dikenyang, dibawa ka kamarna sinasare supaya reureuh pikiranana. Mun kenyang nuturkeun, bus ka kamarna gek diuk dina tungtung kasur.
Bari pok nyarita ka si Amah. Amah, nada kami teh sager. Kami teh eling. Kami teh waras. Da ingat Amah ingat. Anu teh sager sote itu tuh. Tuh Amah, tuh. Tah. Geuning ka dieu. Ceuk Nyi Raden Juminah. Bari curuk nak nunjuk kalabah panto. Bari ngalagedai kana kasur. Segeruk deui. Ceurik ngabangingik. Ku si Amah karasana maniting puringkak bulu punuk jeung karareueung. Ti harita Nyi Raden Juminah terus gering ripuh. Mutuh matak pikarunyaeun. Untung rea tetangga-tetanggana anu haat watireun. Pada ngaralongokan jeung barang kirim kadaharan. Malah aya nu ngemitan pilih genti. Sawareh aya nu neangan Neng Yayum jeung salakina Raden Gandarana. Tapi lapur teu kapanggih. Salianti tetangga-tetanggana anu sok ngalongokan teh. Nya eta baraya-barayana nu sok sanajan tadina teu pati larsup. Lantaran teu kasorog patali jeung rada ngamenak. Sedeng barayana-barayana mah kaasup jelema raripuh. Tapi dina mangsa kitu mah bubuhanana aya kasebutna baraya nya teu burung we pada ngagarulung milu nguruskeun. Tisabarang brek gering Nyi Raden Juminah. Anu ngawulaan sapopoe mah ukur si Amah. Manehna kacida dokohna. Sirikna kiihna ngisingna oge. Sasat si Amah anu ngurus nyeseuhan jeung nyalinanana. Lantaran dununganana geringna teh beuki ripuh. Alah ayeuna mah mineng pisan rek kabur. Jeung ngocomang teureun-eureun. Dibarengan ku cicirihilan. Harita anu araya di dinya teh salianti baraya-barayana oge tetangga-tetanggana jeung RT RK-na terus baradami. Maksudna Nyi Raden Juminah teh deuk dibawa ka rumah sakit jiwa. Sugan jeung sugan cenah bisa diubaran nepi ka cageurna deui. Atuh isukna mah terus bae diuruskeun ku baraya-barayana jeung pangurus kampung. Dianturkeun ka Cikeumeuh Bogor. Sedeng imahna ditungguan ku si Amah bari dititenan ku RT RK-na. Sabulan Nyi Raden Juminah ayana di Cikeumeuh. Ayeuna geus mimiti cageur. Ingetanana geus pulih deui. Atuh kitu deui, awakna geus lingsig teu haropak ruksak teuing. Tapi sanajan kitu, ari kainget kana jadi anak mah tetep bae. Dameureun bubuhan indung ka anak. Komo deui ieu mah pira anak ngan hiji-hijina. Sanggeus cager pisan. Nyi Raden Juminah kakara meunang mulang ka Bandung. Atuh mulangna oge pada marapageun boh ku baraya-barayana, boh ku tatanggana. Henteu tinggaleun ku si Amah. Lanjang anu kacida satiana kadununganana. Amah. Ceuk Raden Juminah. Agroan si Amah. Nuker ngeprek di dapur. Harita Nyi Raden Juminah teh kakara datang ka imahna ti Cikeumeuh. Kah. Walau si Amah bari buru-buru nyamperkeun ka jero. Ari si neneng sok ka dieu. Numawi gan, ti kapungkur teh teu aya angkat ka dieu mah. Walun si Amah asa-asa rek ngabejaan teh. Ceuk Nyi Raden Juminah rada ngahuleng. Ari eta juragan maneh. Sami we deui gan, tara angkat ka dieu. Walun si Amah bari mencrong ka dununganana. Bangun aya nu dipikiran. Nepi ka kitu nanya jelema. Samios atuh juragan.
Ayeuna mah tong diemutan deui. Anggur salira we heula. Cing Damang. Keun wae neneng mah ku abdi engke dipilarian ka payun. Kanjadang. Saenyana. Tibarang Neng Yayum lunta minggatea. Nepi ka harita aya bulana henteu datang-datang ka imah indungna. Tapi eta oge lain teu ingeteun kanu jadi indung. Ngan ku tara datang teh awahing ku ngarasa era. Geus puguh ku indungna mah. Pangpangna mah ngarasa era pisan teh ku tatangga-tatanggana jeung ku baraya-barayana. Ari matuh panumpukanana Deng Yayum teh keur saheulaanan mah nganjrek diurut batur sakolana di buah batu di Cipamokolan. Anu matak teu kadenge beja perkara inungna gering ripuh oge. Antaran tara liar lunta lanto ari lain dileleuwek dinya mah. Kitu deui kanu dianjerkanna oge. Neng Yayum teu bebeja satarabasna perkara diri manehanana. Tapi dikilungan, dikarang, sangkan, dipercaya. Kanca dangu sadayana. Ari Raden Gandarana. Disabarang nyingkah timahna di Tegalega. Petingna sare di kantor, ngagoler dina meja. Isukna terus ngajualan barang-barang pausahanana. Anu masih aya keneh. Digubral-gebral we, asal menang duit. Maksud nama. Ari aya duit dina saku mah gampang ngagunakeunana. Pokona keur bekel neangan anak terena Neng Yayum. Dasar kudu kapanggih ku Raden Gandarana. Neng Yayum anu harita geus kokolopokan teu boga duit, maksudna reka Bandung pikeun ngajual barang-barang anu masih keneh napel dina awakna. Atuh prok we jeung Raden Gandarana. Kalawan teu bisa kumaha deui. Raden Gandarana milu ka Neng Yayum ka Cipamokolan. Sajeroning tumpa keretek balik ka panganjerkanana. Neng Yayum mah ngan ceurik we nginghak. Beda jeung Raden Gandarana. Anu henteu weleh ka cipta jeung inget wae ka anakna pribadi. Ceuk gerentes hatena. Tada teuing resepna mun geus gok. Jeung anak sorangan. Anu tiba bareto hayang boga anak. Ayeuna kasorang. Neneng. Kumaha si Deden teh? Tos kumaha ayeuna? Raden Gandarana nanya ka Neng Yayum. Bari mencrong kawas anu kacida sonona. Ditanya kitu teh. Neng Yayum ukur semet malik mencrong deui. Perasaan anak asaka bapa masih kena nyangkaruk dina hatena. Tapi sabalikna, ari Raden Gandarana mah geus leungit perasaan asaka anak teh. Anu aya perasaan asa ka pamajikan. Da poguh jentulna anak anu sidik geus lahir ka dunya. Duka kumaha jalana mah. Tiarita Raden Gandarana geus kawin jeung Neng Yayum. Anu jadi anak terena. Sanajan bari jeung naringnang tumarumpang. Ari lila-lila mah. Itu ieu oge. Henteu ngawagu deui. Da geus kagok asong. Kari kumabehna we cenah. Imahna ge ayeuna mah misah boga sorangan. Kanca dangu sadayana. Tibarang somantri ninggalkeun pamajikanana. Terus we matuh di Jakarta milu cicing jeung sobatna. Jaman harita keur di Bandung keneh.
Kusobatna somantri sok dibawa dagang. Sarta seterusna mah manehna dagang macakal ngamodal leutikan. Hitung-hitung abang berangkeun pikiran anak anu rudet baliwat bae. Ingat kanu ditinggalkeun di Bandung. Kulantaran somantri rik-rik gemi, daek bibilintik. Dagangna teh aya kamajuan. Nepi ka neut-neutan boga modal sorangan anu lain lumayan keur ngaloak mah. Henteu matak nyusahkeun sobatna. Boh keur daharna, boh keur makena. Malah kalemburna di Ciparai make bisa ngiriman duit ka indungna. Dina hiji poe sabada tas daragang jeung sobatna. Somantri ngawangkong di imah petakna. Da ayeuna mah geus misah sewaan imah sapetak sewang. Man, kumaha euy ayeuna teh? Ceuk Ahdi sobatna nanya ka somantri. Kumaha naon, Di? Olon somantri malik nanya ka Ahdi. Nya kumaha geus beres perkara pamajikan teh? Nyari beres mah eta ge geus beres. Tapi somantri teu kebat nyaritana, kaburu ditempas manten ku Ahdi. Tapi kumaha euy? Pancana cek si lain geus beres. Nya di geus beres. Tapi euy, dewek teh teu boleh we inget ka manehanana. Dari sanyana mah teteh teu mikeun kudu pepegatan jeung Yayum. Mun teu kapaksa-paksa teuing mah. Walon somantri bari ngaruk tungkul semu anu kaduhungeun nyerahkeun Yayum. Kenan euy man. Dewek teh masih can kaharti. Lamun si lain boga pikiran anu sejen. Nya kajaba mun si lain sorangan nanggung dosa. Anu emang dewek mah teu nyaho. Lamun kitu mah duka teuing. Jingan pok. Kumaha pikiran si lain teh? Kieu sanyana mah Di. Dewek teh tadi nama teu boga pikiran rek nyerahkeun nu jadi pamajikan teh. Sanajan kaayana kitu ge. Tapi da lantaran nu jadi kolot-kolotna memaksa dewek kudu nyerahkeun jeung nitah ka pamajikan deui. Kudu menta diserahkeun ka dewek. Nya tibatan awet rajet jeung pikeun kaluginaan sadaya. Nya sanggeus dipikir dibulak-balik deui. Demi kepentingan pribadi. Demi kepentingan pamajikan dewek. Jeung demi kepentingan nu jadi anakna. Dewek teh luas we nyerahkeun. Walon somantri. Ke. Nah kumaha pang nasi lain. Bisa nyebutkeun demi kepentingan pribadi. Demi kepentingan pamajikan. Jeung anakna. Asa baliwat pisan ieu mah keur dewek teh euy man. Ceuk Ahdi nanya deui. Kulantaran mitoha awewe ka dewek teh terus-terusan nuduh. Yen dewek jelema curaling, pangna Yayum nepi kareuneuh ge. Dewek perlu mersihkeun eta tuduhan. Ku jalan teu dibantah ku carita. Tapi dibantahna teh ku kanyataan kena. Numatak dewek luas nyerahkeun ge ka pamajikan. Nah saterusna mah dewek teh kudu bisa nuduhkeun ka indungna. Yen mun boga anak dipikanyah teuing di luar wates kanyaah indung ka anak teh. Jeung bari ngantep ayana pergaulan bebas anu liwati misti. Tah temahna teh matak cilaka kawiwirangan. Tah hal ieu oge bisa nembrakeunana. Lain kudu dipaduan. Sabab mun dipaduan mah pasti gede we. Dasararea ge embung atuh ari wiwirang mah. Numatak dewek luas nyerahkeun
Taeta mangrupa alasan kedua. Ari alasan katilu nyaeta dewek mikirkan kaharepna anak yayum anu ayeuna. Heh, supaya engkena puguh sing harepanana bawa kuna mah kabudakna jaga mun geus gede. Sabab mun teu kitu bisi engke umum nyebutkeun eta budak anak dewek. Padahal mah lain. Lain anak dewek. Walon samantri. Ah, jadi benernya penasaran pisan ayeuna mah. Yang dewekna oge jadi beukeut ngaharti we kana pasualan anu jadi rusiah silaing sajero mi hukum Neng Yayum. Nah kumaha eta teh? Cingan kayaknya dongengkeun namanya dewek teu bating nempas. Ceuk ah di mane dengdek-dengdek we hayangeun geura ngadenge lalakona. Ah, tapi si lain mimiti nyayan ngarti berenya ayeuna mah. Ah, memang. Memang geus mimiti kaharti alesanana nyerahkeun mah. Anu masih burang teh, heuh masih poekeun antara si lain jeung Yayum. Nya, aya rusia naon jeung kumaha deui. Tah eta nu jadi panasaran kana hate dewek mah. Walon ah, di. Di. Urang caritakeun nya ti mimiti we atuh. Ame si lain bisa mere ajen boh ka dewek, boh kami toha atawa ka pamajikan pisan. Ceuk somantri. Heh tah, mending kayak gitu. Ame jeung tere pisan. Walon ahdi. Kieu ya. Dewek teh mika cinta. Kaya yum teh. Lain cinta pupulasan. Istuning celik putih celak herang. Da kakara harita. Harita pisan dewek mika cinta awewe teh. Nya kaya yum. Anakna dunungan. Jadi cinta dewek kaya yum teh. Sakali deui lain cinta palsu. Sabab teu kebat kaburu ahdi nempas deui kekekelanan euy man. Dewek macan percaya mun si lain nyebutkeun cinta anu lain cinta palsu kaya yum teh. Sabab buktina si lain nyerahkeun. Lain kitu euy. Ceuk adi nanya. Serapok dinuluykeun caritana. Sabab nurutkan pamangi dewek mah. Nah kepalsuan teh. Ayana sok dilalaki. Hari dina lebah cinta mah. Nah kumaha pangna si lain bisa nyebutkan gitu. Cuk sama antri. Nah kia kia oi gerai man. Cinta anu timu tina hati awewe. Lui murni. Jeng suci. Tibatan cinta anu diucapkeun ku lalaki ka awewe. Antaran cinta hiji lalaki ka hiji awewe mah dasarna teh katarik ku hawa nafsuna. Katarik ku lantaran alus rupana, hade wandana. Tapi sabalikna cinta hiji awewe mah ka hiji lalaki anu ditimbulkeun tina hate nuranina. Anu suci. Lantaran nenjolna karena watakna anu hade. Budi basana anu halus. Jeung lain karena kakasepanana wungkul. Iya anu karasa we. Kudewek bareto. Ceuk ah di bari panona mencrong. Kawas hayang nyaho ketakna somantri. Somantri rada ngahuleng. Lantaran kakara harita. Ngadenge ucap-ucapanana ahdi anu sarupa kitu mah. Jeung karasana asa kacida pisan ngasorkeun lalaki kaasup dirina pribadi. Ah, teu kabeh lalaki kitu di. Aya lalaki anu ngabogaan moral jeung budi anu luhur. Nya, nya, tapi eta teh arang langka. Bisa jadi ah arebu hiji tah anu kitu teh. Ke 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 lanan di.
Nah kumaha pangnasi lain bisa nyebutkan cinta lelaki palsu teh? Cuk somantri. Ya, dewek mah euy man, nurutkeun bukti bae lah. Lalaki mah mun milih pipa majikaneun moal daekeun milih nu suwing bibirna atawa songek irungna atawa awewe cacat. Tapi sabalikna awewe mah loba nu meunangkeun lalaki anu memang cacat kanyawan ku umum. Tapi na jan kitu. Asa cocok gue karena pikiran anak pasti daikun yang bakal awet pede. Tak itu anu madak dewek dan bakal percaya karena ceritaan si lain tadi. Jadi si lain kudu bisa nembongkan ke dewek yang si lain jelema anu bisa dipercaya ku dewek. Nah gak tuh orang tuluikun ceritaannya. Cerita dewek tadi. Tadi tepanku dewek diceritakan. Tilu alesan pangna dewek luas nyerahkan. Cate, oi, dasanya nama. Barang dewek tos kawin kayayum. Dina hiji peting dewek tersejen rasa. Lantaran pamajikan utah-utahan kawas anu nyiram. Sana jangan dewek can ngerasa nyaho jeng can kungsi boga anak. Tapi timbu can kaya. Sabab ngilihkan beteng na barareda. Jeng barukah deh. Nya dewek beweja ka pamajikan. Mual waka. Secomba na mun can tilu bulan laki rabi mah. Tak iya sarateh ditarima ku pamajikan. Sanggeus tilu bulan tas kawin. Beuki katembong pisan. Yen pamajikan dewek keur ngandung. Nyaku dewek teh ditanya. Sarta manehna ngaku. Yen nya keur kakandungan. Ceuk somantri bari ngaruk alum. Eta si lain mani bisa kuat tahan gitu. Namun dewek mah. Bah, bawa kumaha. Mun geus saranjang sagulung sagalang. Sumpah nage kapangheran euy. Dewek mah teu ganggu. Teu noel-noel acan kaya yum teh. Tapi najan kitu dewek masih keneh bisa megeg ka keuheul. Heuh lantaran karunya ka pamajikan. Sedeng mituha awewe keukeuh we ngewaeun pisan ka dewek teh. Malah apa nyebutkan anak oge? Si curaling tah. Nah, jadi si lain teh. Tapi lu nyelihan nilain acan atunya. Hari itu mah. Cuk ah diberinya kakak seri. Jeng nepak kana tonggong naso mantri. Tak dewek itu teh. Bisa jadi henteu dimenerkeun ku Yuyum mah. Tapi maksud dewek teh sangkan budak anu dikandung keneh ulah kacampuran ku dewek. Sangkan kahareupna eta budak puguh ngaku ka saha bapana. Sedeng saha-sahana bapana eta budak, Yuyum teu bisa nyebutkeun anu boga dosana. Numatak ku jalan diserahkan ku dewek bakal kanyahoan nuboga gawena. Jadi munges kanyahoan mah saha-sahana nuboga gawe karena eta dosa. Dewek boga keyakinan pasti indungna Yuyum anu keukeuh nuding dewek curaling bakal kacingcirihi. Dah dewek didieu hartina mersihkeun diri. Atau budak
tepuguh ngaku bapana kanu saenyana. Sedang Yuyum pasti bakal balaka ka kolotna. Saha-sahana nu boga dosa. Jadi ku sabab kitu kabeh katulungan. Cek so mantri. Ah, jadi kitu nya lakon si lain teh. Hanya bener euy. Dewek rumah sa eleh ku salain. Lantaran pikiran dewek teu nepi ka dinya. Malah teu nyangka ari si lain teu noel-noel acan mah. Komo make teu milu nyampuran. Disangkaan teh si lain teu jelema teu tanggung jawab bae ka pamajikan. Ari ayeuna pangnas si lain tadi nyebut-nyebut inget bae ka Hayum. Kumaha eta teh? Cek ah di nuluykeun nanyana. Nanya-nya ada dewek teh jelema. Oge Hayum jelema deui. Tadi pan ku dewek disebutkeun. Yen kacinta dewek ka Hayum lain cinta palsu. Ngan pangna nepi ka diserahkeun teh. Supaya aya dina kaberesan sarerea. Tapi tetap we dewek mah kalah kuma oge. Masih kena inget kana kacinta manehna ka dewek. Sebab dewek ke boga rasa yen kacinta Hayum ka dewek teh lain cinta pupulasan. Tapi memang bener. Hiji tina hate nurani anu suci. Beda deui jeung nu boga dosana. Ceuk so mantri ngarandeg nyaritana. Kawas nu asa-asa. Kelanan euy man. Nasi lain geus nyaho kitu saha nu boga dosana. Nurutkeun surat-surat anu katarima ku dewek mah ti indungna. Anu boga dosana teh. Cenah. Pak ganda bapa tarena Hayum. Malah kulantaran kitu pisan. Nyi Raden Juminah kadewek minta dihampura dosa. Lantaran geus nyangka-nyangka kadewek jelma curaling. Tadi dia euy, dewek bisa bersihna diri teh. Ah. Pangna indungna nyaho? Kumaha cenah teh teman? Nurutkeun surat ti indungna mah. Jeung kitu deh surat ti Hayum kadewek. Yen Hayum anu balaka ka indungna. Cenah bapana budak teh, bapa tarena teh Raden Gandarana. Malah dinurutkeun surat ti Hayum mah. Anu pangpandeurina. Salianti menta dihampura dosa ka dewek teh. Ceuk manehna keneh moal poho. Kana jasa dewek anu geus ngaleungitkeun omong batur. Ceuk somantri. Nah, jadi cek umum mah, eta budak teh, anak si lain atuh berenya. Ya bisa jadi, hari mimiti nama, gitu anggapan anak. Tapi ada geus kanyawan mah, yen lain dewek, anu boga dosana. Gitu pandangan balarea oge. Komo ayo nama, Hayum teh terus ngahiji jeung Raden Gandarana, urut bapa tarena teh. Lah, nepi ka kitu nanya euy. Lah, eta moral. Ceuk ah di bari gogodeg. Ari indungna Hayum kumaha atuh ayeuna teh? Basa dewek ka Bandung teh mah. Dewek teh ngahaja ngaliwat ka hareupeun imahna. Nya tepung we. Jeung Mang Sapri tukang bubur ayam teh. Dan nurutkeun katerangan Mang Sapri mah. Indungna teh kungsi owah sagala cenah. Sarta sanggeus diserahkeun deui ku Raden Gandarana. Terus we Hayum ngahiji jeung urut bapa tarena. Nyaeta paganda. Ceuk so mantri nyarita ngahulang. Rus ras loba kaingat. Ba. Jadi kitu nya lalakon teh. Barunya teuing ku Ibu Juminah. Nepi ka dipake maru ku anak.
Wahara gitu mah Aiman. Ya percaya we deh. Lewek oge aja nama kasih lain teh. Ajeng deh oi. Kurang-kurang nang iklan hirup di dunia. Beuh. Mata kawalahan mun ngumbar kasarakahan mah nya. Sedang ari ukuran jalma. Jelma hade teh ya. Lain ku kabeungharan, lain ku kapinteran, jeung lain ku luhurna pangkat. Sebab kabeungharan jeung luhurna pangkat bisa dipake nyumputkeun dosa. Kitu deui anu pinter bisa ngarugaregel ngabobolo anu bolo. Tah. Ku sabab kitu kabeungharan, kapinteran jeung luhurna pangkat teh henteu ngandung harti luhurna budi gedena moral. Tapi lamun teu boga dasar agama mah susah. Susah we ngepeskeunana nafsu sarakah teh. Cuk di bari unggut-unggutan. Samantri ngadenge caritaan di sobatna teh ngan ngahuleng we teu nyarita sakemek-kemek acan. Kawas anu jauh panindunganana. Rusras pikiranana. Kumalayang kajaman ka tukang-tukang, ka sawang ngalangkang. Tapi euy man, muga-muga we lah nya. Ku urang atawa kuturunan urang jaga. Ulah we lah nepi ka kasorang anu sarupa kitu teh. Ari si aing ira rek ka Bandung deui. Mun pareng mah euy, sugan pageto di Ahad dewek rek ka Bandung teh. Rek nyerang heula ngalongok indung meungpeung aya keneh di kieuna dewek hayang mulang tarima sasieureun sabeunyeureun mah da ari geus eueuh mah moal boa tinggal nyerina teu bisa mulang tarima ka kolot walon samantri nyaho syukur atuh da dewek gerek ka Bandung nya urang bareng wae atuh nya pake to mah kanca dangu. Wai Ahad harita teh Somantri jeung Ahdi geus aran jeuleu tarumpa kareta api ti Jakarta rek mulang ka Bandung. Alhamdulillah kanca rengse nya anu munggaran. Kajantan sabariji ya anu munggaran oge insyaallah ke disambung deui kanca kadua na kalalampahan saha sakitu atuh kanca nu kapihatur muga ieu carita cing janten enteng dina hirup kumbuh urang sapopoe. Mangga kanca, atur nuhun. Di carita urang tunda dianjuang siang, tenden dianjuang siem. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.